Alhamdulillahi rabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa qafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, saya masih ingat kurang lebih 1 tahun ke belakang sepeninggal dari Pak Haji Dodi. Beliau meninggal persis dan kita pengajian yang terakhir pada waktu itu ketika beliau masih ada. Dan alhamdulillah sudah hampir 1 tahun ini ketika ingat bulan September Oktober kalau tidak salah. Dan kita masih berjalan pengajian ini, mudah-mudahan jadi jariah bagi keluarga, terutama bagi beliau yang sudah merintis dari mulai nol sampai dengan tim dan reng-rengan DKM dan majelis taklim yang mengurus tentang pengajian di Ummu Kulsum. Mudah-mudahan rumah beliau ini dekat masjid, kemudian ibunya juga, istrinya yang sudah almarhum, juga keluarganya yang lain, ini akan menjadikan sebuah bahan untuk terus melanjutkan kebaikan-kebaikan ini. Ibu ge bapaknya alhamdulillah kusim kuring katinggal ya, walaupun kita selalu bertemu di tempat-tempat yang berbeda, tetapi semangat untuk menuntut ilmu selalu hadir dalam kehidupan kita. Hari ini suasananya beda karena kelihatan beberapa bulan yang lalu saya ke sini, ini belum seperti ini dan ini sudah kelihatan seperti di Prancis. Aslina Pak, moal aya nu ngadaweung sisi walungan iwati di Indonesia. Tah gitu. Jadi alhamdulillah kade bilih bunga ting bisi ngajalengkang ka ditu Pak. Mata cili cekal ngarah aya batur agragna. Ya. Alhamdulillah bapak-bapaknya, ibu-ibu. Jadi ada satu penelitian setelah pandemi ini selesai, manusia ini jiwanya semakin rapuh. Malah ada sebuah surat kabar yang menyatakan dulu dari 10 orang yang gangguan jiwa itu 2. Sekarang dari 10 orang yang gangguan jiwa itu 6. Dari 6 itu ataupun dari 10 itu 6 yang gangguan jiwa. Dan kita ibu-ibu, bapak-bapak perlu diketahui, dokter jiwa di Indonesia itu tidak sebanyak dokter-dokter yang lain. Kenapa? Karena dokter jiwa di Indonesia menurut data kurang lebih 1.500 se-Indonesia. Sedangkan dokter-dokter yang lain ke fisik itu ternyata lebih banyak. Lebih banyak. Malahan Pak keur panyawat fisik mah Bu jalmi nepikeun ka spesialisnya ada, spesialis jantung, spesialis paru-paru, spesialis liver, spesialis ginjal itu sudah ada. Tapi keur penyakit gangguan jiwa mah hiji we dokter nage. Itu disebutnya psikiater. Kenapa kurang? Karena mungkin diantaranya ada salah satu yang dapat membantu gangguan jiwa manusia adalah apa? Dengan cara kita bertemu dengan orang-orang soleh. Dengan cara kita bertemu dalam majelis-majelis ilmu ini. Makanya kan betul kata Ibnu Mas'ud, utlubul qalba fi arba'i mawatin. Cari hatimu yang kosong di 4 tempat. Pertama adalah apa? Fi majlisi ilmin, di majelis ilmu. Jadi minimal banyak punten, urang ngariung di dieu mah karudet di imah teh rada leupas saeutik. Nyakeun bae engke balik ka imah rudet deui mah. Nu penting mah di dieu heula we ayeuna. Dibang beraskeun Bu pikiran, dibang beraskeun ayeuna naon sagala anu ngaganggu ka urang sadayana. Kenapa? Karena betul majelis ilmu itu akan mempola kita. Itu akan lebih baik kita. Walaupun sebetulnya itu tidak instan, tetapi minimal kalau sudah dirutinitaskan itu ada kekuatan yang sangat hebat bagi kita. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir pada majelis ilmu ini diberikan oleh Allah walladzi anjala sakinata fi qulubil mu'minin. Allah akan turunkan kesakinahan dalam hati-hati orang-orang yang beriman. Insya Allah. Dan ini saya kira betul. Kemarin ibu dengar bapak saya ceramah. Di antara anti-aging untuk membuat kita lebih awet muda adalah bertatap muka dengan orang. Begitu aja. Jadi jelema nu tara papangih jeung jelema mah babari kolot.
Haben we ka kebon binatang. Ari jeung jelema tara papangi. Sok babari kolot. Orang karena bertemu dengan orang yang berbeda itu akan membuat anti aging, Pak. Yaitu apa? Lebih awet muda. Lebih awet muda. Masa bara Yiswa 72 siga 27. Nah yang sabara Yiswa 27 nah siga 72. Tah katingali tara papangi jeung jelema. Udah Pak, ketemu dengan orang, ketemu dengan ini. Ibu pernah dengar kan saya mau ngomong lalaki mah begi kolot begi kasep. Asli nah, lalaki mah begi kolot begi kasep. Sok bisi teu percanten. Dugi aya nu 80, beki bodas we babenteuna teh, beki cerah, Bu. Kenapa? Karena laki-laki itu begitu. Karena kalau dia umurnya panjang itu semakin tampan. Lamun awewe beki kolot begitu puguh banget nah. Antara bunga jeung ruda teh kitu we Pak, teu pada ruguh beungeut teh. Punten lain da ieu mah lain sim kuring nu nyarios penelitian. Eta mah ibu rek percaya rek moakeun bae. Da batu naliti tiliti deh ke orang. Karena emang apa? Laki-laki kan begitu. Cuman masalahnya adalah umur laki-laki itu lebih pendek daripada umur perempuan. Itu aja. Itu aja. Jadi laki-laki itu umurnya lebih pendek 4 tahun dari perempuan. Rata-rata perempuan itu umurnya lebih ataupun lebih panjang 4 tahun daripada laki-laki. Nah, mudah-mudahan kita yang hadir di tempat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan sebuah ketenangan kepada kita semuanya. Hadirin yang dimuliakan Allah, saya akan menerangkan tentang BBM. BBM itu bahagia, barokah, mutmainnah. Sumuhun jual kana minyak wae. Matak si mungkin sok kieu Bu aneh, ongkoh demo nurunkeun BBM tapi rek demo mareulih heula bensin. Kan eta teh nyambung. Di negara-negara lain kalau orang ingin menurunkan harga tidak dibeli barang itu. Kalau barang itu tidak ada yang membeli rakyatnya, maka otomatis pemerintah akan menurunkan. Dari urang mah hari itu hayang turun tapi dibareuli wae malah pagelak di pom bensin. Kenapa? Moal didenge moal. Dugikeun ka irah ge. Terus saya bakal naik. Kenapa? Karena itu persoalannya bukan di sana. Yang karena naon mari saya bensin. Mohon cenah Pak, ieu saya bensin bade ka mana? Bade demo naon? Demo BBM. Ya. BBM itu artinya apa, Bu? Berkah, bahagia, mutmainnah. Dan ini harus dipola oleh kita. Kenaon Bu turun ke ari urang nu tilu na leungit, BBM na leungit, bahagia hilang, berkah hilang, mutmainnah hilang. Kan besok nararaek, nu penting mah bahagia we. Nu penting mah berkah we hirup, nu penting mah mutmainnah. Saja Pak Bu hidup kita. Apa unsurnya? Unsurnya 1. BBM itu 1 bensin, 2 pertamax, 3 pertalite, 4 solar, 5 naon? Premium. So, nu kahiji bensin, nu kadua solar, anu katilu pertamax, anu kaopat pertalite, anu kalima premium. Nah, usah ditu jadi nyerangkeun SPBU. Lain ieu menerangkeun. Engke ibu bapak, walaupun nanti, kenapa? Apapun yang terjadi kepada kita, yang penting selalu BBM. Kita selalu bahagia, kita selalu berkah, kita selalu mutmainnah. Sabab jalmi anu loba duit can tangtu nitulu ieu beunang sakitu we. Tah ieu geuningan anu ditarewak teh loba duitna eta teh Pak. Nya, nepikeun ka triliunan artosna ge. Anu ditewak di Jakarta, di Papua, di Kalimantan, arasupkeun kana sel, nepikeun ka boro-boro bisa menikmati hidup. Dia saja berpikir bagaimana kehidupan dirinya. Kenapa? Karena itu artinya BBM-nya hilang. Bagi dia, Bu, rek meser bensin sakumaha ge bisa. Naon da duitna triliunan, Pak. Malahan orang yang mengotak-atik harga BBM ada kemungkinan dia juga tidak BBM. Ada kemungkinan dia itu tidak bahagia, tidak apa, dia tidak berkah dan dia tidak mutmainnah. Karena apa? Karena kuncinya ada di mana? Ada 5. Pertama adalah apa? Yang pertama bensin. Beresin silaturahmi dengan insan. Sok urang, ulah loba musuh ngarah tenang hirup, ngarah barokah. Jelema loba musuh mah capek sakitu we. Beresin itu ya dengan insan, bensin ngaranna.
Terutama dengan siapa? Dengan saudara. Tidak boleh ada dengan saudara. Saudara satu kandung tidak boleh itu apa? Tidak boleh kita memiliki apa? Sesuatu yang akan mengganggu kita. Tidak boleh, Bu. Jeung dulur mah wayahna cing apik. Jeung dulur mah kudu akur. Naon margina? Aya ibu ramana ala lakur. Begitu teu aya jol parasea tah eta. Artinya dia tidak akan tenang hidupnya. Dia tidak akan bahagia. Tidak akan mutmainah. Beresin dulu ini. Sok jeung dulur mah omat. Matak jalmi palamun geus nyewa ka urang eta teh saperti jalmi nutup soca. Kalau orang menutup matanya, maka dia tidak akan melihat langit. Kalau orang sudah benci kepada seseorang, kebaikan apapun dari orang itu tidak akan terlihat. Naon sababna da hatena geus poek. Nya, jelema geus nyewa kadinya, nya ge alus da moal katingali moal. Naon sababna da poek hatena, sarua jeung ningali langit tapi ditutupan moal katingali moal, Pak. Sok tabuh nomor hiji beresan eta, geura sok sobi. Alhamdulillah. Nya, namun ibu bapak bisa meresan ieu insyaallah. Makanya saya menerangkan di mana-mana, budak mah keun bae, Bu. Senaan murang kali rai raka teh tikeun leutik keneh teh sok ajarkeun, senana naon sana ararapet. Sabab naon? Sabab teu enteng di mana geus badag eta teh bisa ngamusuhan. Sampai ada yang begini, Ustad katanya, saya tidak akan dugikeun ka ayeuna abdi mah jeung pun lanceuk teu wawuh, kamari ge teu damang teu dilayad, lebaran ge ku abdisna teu dilayad. Naon sababna? Ngaganyel hate tanu ieu Bu anu disebut Pak, la yadkhulul jannah qati, yakni qati ar-rahimin. Moal asup surga jelema anu mutuskeun sarahim. Matak sarahim teh kenging aya masalah. Lamun itu ngewa ka urang minta hampura we. Keun bae itu teu narima ge. Sabab naon? Moal asup surga. Batang ke jalmi rek asup ka surga dibetot ku adina. Ya Allah tong diasupkeun ka surga. Naon? Anjeunna teh ka abdi musuhan wae di dunia teh. Tah eta. Berat Bu ieu. Bensin teh naon? Beresan tah eta. Nya, beresan silaturahmi. Matak murang kali lamun guntreng antep we eta teh nikmat. Keun antep budak guntreng mah. Ngarah naon? Ngarah ararapet. Tong sagala dicarek, sabab naon? Eta teh engke lamun dicarek eta teh hatena sok misah sakitu. Sok geura tinggal bunya ka sumur geura dikersakeun. Tadi satengah genep kosong geura. Jam genep asup kabehanana. Atuh guntreng, heukeun bae da emang kitu budak mah. Da ngahaja eta teh. Nog hiji geuranya ya tadi mah diarantep dan po diceplok ku adina parebut jeung lanceukna. Cek urang teh lain tadi pada ngantep. Heuh pan ngaranna ge budak. Ngarah guntreng engke teh ngarah apet nu kitu teh engke di mana murang kali tos kitu biasana sok apet di mana aya nanaon teh sok emut sim kuring emut keneh kapungkur saur pun bapa kade antep cenah budak mah cenah si ucu cenah guntreng we cenah naon engke ge ngarah naon ngarah arapet da dugikeun ka ayeuna ge kitu Bu sok emut teh sakalieun pun adi jeung pun lanceuk teu damang teh sok ngolebat dina hate teh sabab naon eta matak budak guntreng antep nu teu meunang mah pasea sakitu we da guntreng mah beda jeung pasea. Ya, guntreng mah beda. Jeung pasea tinggal punten. Nabi Yusuf wae eta teh diasupkeun ka sumur teh kusaha? Ku raina. Habil dibunuh kusaha? Ku Habil Pak. Itu rai raka sabab naon? Teu enteng ngakurkeun rai raka teh teu enteng eta teh. Matak ibu bapak sok lakukan itu. Alhamdulillahnya sok urang warawuh geuningan bring adi lanceuk teh ka ditu botram bareng bari ngobrol susah milu susah kabehanana senang milu senang kabehanana tah eta dulur teh nya geuningan aya geuning lanceuk teh rek lanceuk rek ade gegeuleuyeungan ka luar negeri di tempat di share dina FB cek adina teh cenah abdi mah boro-boro ka luar negeri ka kebon binatang Getara nya eta teh sok nyeri hate eta teh Pak. Matak ulah Bu, sakirana bisi aya dulur anu teu mampu. Brebet urang teh sok dipotokeun dahar di restoran. Kade bisi adi urang mah teu bisaeun. Kade bisi lanceuk mah teu bisa kadinya. Beda jeung ku batur di share. Lamun ku sorangan eta teh sok ngaganggu dulur sakitu Tuh mah cenah si teteh mah tinggali geus dahar di ditu tinggali cenah di restoran ieu di restoran urang ari di restoran ieu ari urang cenah di dieu we da urang mah teu mampu kade ngobrol heula bisi anu nyeri hate. Makanya saya suka begitu. Tong sagala di share dina FB dina IG bisi aya dulur anu teu ngeunah sakitu we. Nya jaga we ku urang. Kajaba lamun urang nyarios heula ka wargi punten nya abdi urang teh sok kitu eta teh nuju di Amerika nuju di Perancis, nuju di Spanyol, di beja-beja we ari ngajak tara. Nya, ari ngajak tara.
hate ieu teh Bu. Ieu hate ieu teh masalahna. Nu kieu sok anu teu ararakur teh. Dugikeun ka aya nu kasim kuring kieu. Ustad abdi mah cenah ningali Pu Adi lain atos cenah. Kaditu ka dieu unggal poting, teh unggal bulan cenah. Bring sakeluarga kaditu teu atos naon sababna. Can pernah ngobrol cenah. Hayang ngajak kanu deukeut we cenah. Teu kitu. Tah eta, matak disebutna kudu ngaraga hate. Kartos. Keun we, urang mun tuang tasyakur ka Allah we. Lamun rek init jung minta doana. Teh doakeun abdinya bade ka Thailand. Tuh, bebeja heula atuh. Ku adina teh jokur lanceukna teh, oh nya atuh cenah jung. Didoakeun ku teteh, atuh akhirnya apa? Dia didoakan dan ketika dia itu di-share, dia enggak apa-apa. Karena apa? Adina apaleun jeung minta doa. Jeung teu kudu minta oleh-oleh, lamun nyambung hate mah dipangmeulikeun. Pan teu kengeng saur Nabi, Pak. Lamun aya nu nyaba pesen oleh-oleh cek Nabi teu meunang. Kade cenanya, uihna nyanak ieu teu kengeng eta teh. Ya, jadi beban ke anu sapar, sedangkan anu sapar mah doana diijabah. Matak cenah angkat we, jung didoakeun segala lancar, teu menta nanaon ge inget sakitu we. Ieu mah bereber sagala ditulis, tingali teh jadi beban duit eueuh. Akhirnya kumaha? Ya kumaha cenah ieu pararasa dabonganna teh dipesenan ge aya rezekina. Kenapa? Begitu. Coba Bu, ini bahasa Sundana kudu bisa ngaraga bahate. Leres. Tah ieu teh keur ngajaga matak rek bahagia, rek barokah kumaha. Mungkin dia bahagia karena kesana kemari ngan teu barokah di antarana kumaha aduh ngewa geuningan dulurna. Wah itu ini kaditu ka dieu indungna mah di imah kieu we. Tingali si Ujang ni unggal minggu ka restoran mama snack tan pernah dibawa ceurik we. Pak hoyong milu mah ka restoran entong mah cenah engke we uihna nyanak tahu gitu. Da indung teh lain hayang tahuna, lain hayang tuangna, hayang dihargaanana, kali-kali mah bawa atuh. Ulah haben we urang teh jeung budak, ari indung bapa tan pernah ditanya. Bisi indung bapa urang ge sarua hayangeun. Ustad tos ngamalkeun kitu, sim kuring nuju diajar, Bu. Nya sakapeung mah kaganggu. Kolot mah tuang buating jeung uyah, urang mah jeung dahar jeung tuang jeung nuraos, sok kadang ngahri ta eta matak bensin beresan antara insan. Sok. Ngarah naon? Ngarah mutmainah. Kartos. Nya, anu boga emas berebet dipake kabehanana. Kade, bisi naon? Bisi aya anu teu bogaeun. Keun bae da apaleun ibu teh beunghar sakitu we atuh. Nepikeun kadek-dek leumpakna teh. Atuh da sakieu diterapkeun kabehanana. Nya, kieu we. Kumaon Bu Haji? Ieu cenah emas ini berat atuh dipake kabeh atuh. Nya atuh da cenah ni, da ieu cenah ngarah katingali ibu teh beunghar, teu geus apaleun Bu Haji beunghar ibu mah. Teu kudu dia temong-temong, sakitu we. Ta eta nikmatna. Tapi anu gaduh mah mangga. Ngan bisi katingali kudu teu boga, kade kudu nyarios hampura nya lain pamer ieu mah. Ngan ieu mah tahadus bini mah we teu jadi raos. Nya, jadi raos. Nya. Ulah nemong-nemong ti salon payuneun ibu-ibu anu loba kokoloteun sakitu we lah. Bisi teu ngeunaheun hatena. Dah ibu mah abdi mah tinggal cenah. Ieu tuh tinggal di CF 8 juta tinggal. Ieu na ge tinggal wah abdi cenah disuntik ieu ngange ieu. Payuneun nu kokoloteun loba nya ngaulang atuh kieu. Ya Allah cenah ari abdi kumaha. Nu ieu mah lain teu hayang ngan eueuh duitna. Kurang ajak tah kitu. Sok sakali deui nya bunya, sakali deui. Awas mun meunang kanikmatan kudu karasaan kudul kabeh. Mun meunang kebahagiaan karasaan kudul kabeh. Di mana aya dulur susah doakeun lamun teu bisa mere. Eta nu disebut bensin. Matak mobil teu aya bensinna moal maju. Sakitu. Hirup ge sarua moal maju. Naon sababna? Da teu di bensinna. Nu kadua solar. Solar naon? Salat jangan lalai. Ya. Salatna entong loba ditinggalkeun. Ya. Omat naon margina? Ida saluhat salatuhu saluha sairu amalihi. Apabila beres salatna, beres sakabehna. Lamun rusak salatna, rusak sakabehna. Jadi kuncina dina salat.
Salat bunya kan aya nu kieu geuningan. Ah keur naon salat? Tuh anu teu salat ge bala leunghar keun bae antep we. Teu kudu naon? Teu kudu nuturkeun. Da loba anu ibadahna lo salat ge Bu, tinggal anu ibadahna hebat bala leunghar. Sakitu we. Ya. Sakitu we. Entong kabita ku batur. Nah, cenah ada jalmi sukses malin ku salat, saur saha? Loba jalma teu sukses ge Bu, lain tara salat. Anu sok salat loba. Makanya kita sholat kalau bisa jangan hanya 5 waktu. Tambahan dengan waktu-waktu yang lain. Apa? Sholat tahajud, sholat ini. Kenapa? Karena sholat itu kalau kita betul-betul perhatikan akan sukses. Bagja. Naon margina kan ayat. Dina Qur'an surat Al-Ma'arij. Surat Al-Ma'arij ayat. Apa dalam Quran surat Al-Ma'arij? Innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya Allah menciptakan manusia itu adalah apa? Dia gelisah, dia galau. Wa idza masahu syarru jazua, wa idza masahul khairu manua illal musallin alladzina hum fi sholatihim daimun. Anu salata teh daimun. Daimun teh kumaha? Dia betul-betul melakukan dengan cara apa? Nikmat salatnya. Kudu nikmat salat mah, model ngaji kudu nikmat. Lamun teh nikmat elek keseken sakitu we. Sok tinggal Bu. Tong lami-lami teh setengah jam ya, tapi nikmatnya dicabut ku Allah. Moal nikmat, moal raos semua calik teh. Komo aya geus kaparawe kieu. Lalawora ieu teh. Da teu enteng Pak muayunan ieu teh. Tapi kan teu naon. Lah. Tuh alhamdulillah ieu mah ustad moal kapanasan. Ti heula mah ustad anu kapanasan ari ibu-ibu ngarareunah jeung bapak-bapak. Apa ini? Kenapa? Sholat jangan ditinggalkan. Ya. Omat gitu. Si mungkin masuk geningan Rasul 2 nya. Rasul bade ngantunkeun 2. Bade ngantunkeun teh pesan Nabi teh 2. As-sholat, as-sholat, as-sholat. Anu hiji deui naon? Al-qalba, al-qalba, al-qalba. Nabi nalika pupus dugi ke atau anjeunna pesenangan 2. Hiji, sholat tong ditinggalkeun, 2 beresan hate. Teu. Eta we. Kartos Pak. Tinggalnya anu salatna daimun ada bareda. Beda gitu nya. Nikmat hirup teh. Da sim kuring ge lain teh aya masalah Bu. Ngan da di pikiran wae capek. Geus urang sangakeun we ka Allah. Lain teu halua da jalmi mah rata-rata halua atuh gelisah menghadapi apapun. Tapi urang mah kusabab tos rutin melakukan ibadah yang hebat, makanya ibu bapak lakukan sesuatu yang terbaik. Ngarah hidup berkah, ngarah hidup bahagia, ngarah hidup tumaninah mutmainnah. Jangan tinggalkan sholat. Ya. Tanu kadua. Jadi sholat teh. Sholat jangan. Nah gitu. Katilu. Nu katilu. Pertamak. Perangi tabeat maksiat. Jalmi anu loba maksiat sok teu tenang hirupna. Jalmi anu loba maksiat sok teu tumaninah hirupna. Jalmi anu loba maksiat ibu eta teh biasana hirupna teu barokah. So, palirenan punten Pak, Pak lirenan anu ieu teh geus teu leres ieu teh moal barokah kana hirup moal. Sok ayeuna mah wayahna tong diadukeun wae hayam teh karunya. Karunya da hayam ge hayang sehat. Tong diadukeun wae doma teh karunya. Da doma ge hayang sehat. Sok lirenan Bu, lirenan anu kararieu judi ta eta. Kena pertama kita harus bisa perangi watak-watak tabeat-tabeat dari maksiat kepada Allah. Kenapa? Karena itu akan membuat tidak tenang. Itu akan membuat tidak tenang. Sok Bu tinggal ningali kenceleng jeung maok cing ngeunah ngasupkeun kenceleng ngeunah maok. Lah ngalebetkeun kana kenceleng mah raos. Lamun erek eta ge anu henteu mah anger we. Pan aya nu ieu pu tinggal jalmi mah lamun rek sedekah eta teh beda si hate teh mun ningali ngalangkung kenceleng teh. Tapi lamun jalmi moal sedekah ningali kenceleng teh gegebegan. Kenapa? Karena ada teori psikologi kenceleng mah apa sanu rek mare jeung nu moal sakitu we. Kenceleng mah apaleun. Kanu moal mere teh sok ngahuleng sakitu we. Nya, sabab naon karena dia tidak secara langsung si sarafnya itu rek dipindahkeun era teh dipindahkeun ieu batur geus ngadagoan. Mata ngahuleng we kenceleng teh kitu tah. Tah eta apana? Orang mencuri dengan orang sedekah nikmat mana? Lah? Sedekah. Ari copet jeung dagang capek mana? Lah? Duanana capek tuh ibu apaleun copet nyopetnya punya.
Capek. Kenapa Pak? Karena dua-duanya juga capek. Tetapi melakukan sesuatu yang berhubungan dengan kemaksiatan itu akan lebih capek. Ibu, bapak, urang ngaji di dia, dah tenang hati teh. Tapi kalau kita melakukan sesuatu yang menurut norma tidak baik, dah capek bu. Model aina puntennya, model una, urang gutak-gitak di payunan jami, kalangkungan di jalan, terus make pakaian anu teu sesuai. Da eta teh moal tenang, moal tenang, moal. Luak liek we kieu gitu kan. Tempo rek gerakan ka dieu. Kieun katingali karek. Tempo rek kieu cieun katingali ieu. Tungtuna kumaha kikian we senapna teh kikituan. Naon sababna? Da manehna ge teu pol atuh. Ya, makanya kalau ibu bapak ingin tenang, tutup di tempat yang tidak terbuka supaya apa? Tidak orang berpikiran jelek kepada kita. Begitu. Dah matak pertama nu katilu. Naon? Perangi watak maksiat kepada perangi watak maksiat. Jalmi anu naon anu loba maksiat mah. Innallaha la yahrumu rizqa bidan bin an yusibahu. Terkadang rezeki teh teu jadi nepi ka urang kusabab aya dosa anu dipidamel ku urang. Jami rek mere aya dosa teu jadi atuh. Aya jami ibu bade transaksi Pak tos deal eta mah tos bade deal tos bade nawis jawa golosor we jadi pindah ka dieu meuli tanahna teh naon sababna kahalangan ku dosa nu dipigawe ku eta jami eta hebatna dosa mamangaruhan kana jiwa ya. Saya sampai bertemu dengan orang yang ngobrol, Ustad, abdi cenah di hampura moal dosa ku Allah. Nah aku naon ibu, abdi teh cenah umami balanya sok nyumputkeun cenah ti barang nu dibeli teh. Sabara lami cing teh bu eta teh cenah usad kirang langkung 30 tahun muhun nyariosan abdi jadi lamun balanya nun meser naon we mun meser jengkol lebetkeun eta teh sesana teh hiji lamun meser ieu peuyeum lebetkeun eta sesana dupi eta cenah usad maok sanes lain bangsat cing teh ya sabara tahun bu cing teh kitu 30 tahun Ustaz tapi abdi teh cenah hayang bersih nalika eta harita ibu cing teh tenang teu hate teu tenang cenah ka barudak ge cenah jadi loba masalah we ka salaki abdi ge cenah rezeki teh jadi beda oh tidinya awas maksiat bakal ngahalangan rezeki hirup jadi teu barokah walaupun mungkin Pak bisa bahagia tapi barokah tidak mutmainnah juga hilang dalam kehidupannya maka pertalite pertama ya hirup perangi watak maksiat tabiat maksiat diperangi oleh kita semua itu kalau bisa ya semua kalau bisa yang keempat pertalite perangi tabiat pelit sumun ulah medit hirup apa ya kade bu, dalam medit mah banyak memberi, banyak menerima itu teorinya. Lamun jelema loba ngaluarkeun bakal loba bu menerimana. Modal loba budak mah pasti loba rezeki sakitu we. Mun budakna sakitu rezekina. Walaupun banyak orang yang mungkin miliknya banyak bu, tapi belum tentu rezekinya banyak. Naon margina kan teori gitu. Semakin orang itu bagus, dia itu memberinya, maka dia akan semakin banyak menerima. Da teorina gitu. Lamun hirup pelit bakal hese nu asup ka urang. Jadi mikir mah ulah loba menta, mikir mah kumaha mere ngarah loba narima. Ya. Makanya ustad ada 3. Ada ustad mikro, ada ustad makro, ada ustad mega. Kalau ustad mikro, mikirna sabaraha dibayar. Sabaraha dibayar, mikro keur dirina. Kalau makro, saya kalau tidak ngisi di sini nggak akan. Naon sababna? Da abdi mah kelompok ieu lamun di luar mah henteu makro ngaranna. Tapi kalau ustad mega adalah apa? Orang yang dia menyampaikan dulu karena Allah kumaha engke we rezeki mati mana. Eta teh biasana rezekina sok leuwih loba tibatan anu utang itu. Seorang karyawan yang mikro, dia hanya bekerja sekedar gaji. Seorang karyawan yang bekerja makro, dia bekerja sekedar untuk perusahaannya. Tapi seorang karyawan yang mega, dia bekerja untuk Allah. Sakitu. Mata rezekina ti mana we? Gajina mah 2 juta, ngan hirupna barokah. Naon margina? Ti mana we? Kenapa? Karena berpikirnya mega. Disebutnya mega thinking. Ya, berpikir mega. Urang ge sami, Bu. Urang ge sami, kade ieu teh. Urang teh ngaji teh ulah mikro, ulah keur urang sorangan, ulah makro, lain keur organisasi, tapi kita harus mega untuk kemaslahatan umat. Untuk kemaslahatan umat. Ustad,
Kersa teh cenah diulam ka dieu, nang urang dieu mamara rizkin cenah Ustad, bujeng-bujeng kanggo mayar Ustad, kenceleng ge tara eusian. Saya jawab, sok. Cing ikhlas saya Ustad ka dieu, insyaallah siapkeun jamaahna. Saya datang, Bu. Saya datang, sok jamaahna we cing jamaahna cing ari ikhlas. Begitu datang ke sana, beres pengajian ngamplop. Luar biasa, sim kuring kaget. Ongkoh moal di amplop, gini di amplop. Begitu dibuka teh, amplopna jerona surat Al-Ikhlas. Kul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Da, Pak, da sim kuring ngemutna kieu, keun bae we. Naon sababna? Da teu ngemut kadinya. Makanya maaf ini, sering banyak pertanyaan, sabarahanya ngundang Ustad Ucu? Sok seueur. Siapapun yang bertanya itu saya tidak pernah menjawab. Sok tong nanyakeun sabaraha asal aya waktuna we. Bisi kahalangan. Kahalangan rizki. Dari rizki mah sanes tidinya. Sanes. Alhamdulillah. Sampai saat ini Bu, saya bikin pesantren sudah hampir habis 2 miliar. Tidak pernah saya itu meminta kepada, loba mere. Gini kan, daratang sorangan rizkina. Naon sababna? Karena itu, berpikir mega, jangan berpikir mikro. Kalau berpikir mikro begitu. Ya, tah eta pertalai teh. Perangi yang seperti itu. Tong hitungan. Ibu layani suami dengan apa? Dengan mega. Entong mikro. Sina da salaki abdi geus cenah. Matak ayeuna manya atuh dilipen sabelah. Ya. Pedah tanggal 15 dilipen sabelah. Geura coba dibedak luhurna hungkul. Jangan berpikir seperti itu. Maaf Bu, istri yang melayani suami dengan mega, dia tidak akan berpikir apapun yang didapat dari suaminya. Naon sababna? Engke ge dibalas ku Allah. Tapi lamun makro dan mikro itu akan rusak dalam kehidupannya. Dan suami pun sama. Tidak perlu memberikan sesuatu kepada istri dengan utang hitung secara pribadi. Keun we keun bae asal aya rizkina we. Ngarangke ku Allah digentosana gampil deui. Hirup rumah tangga utang hitung mah capek. Kenapa? Karena Allah akan memberikan level spiritual di mana ketika manusia itu berpikir mega thinking. Artinya berpikirlah ikhlas dan mengorbankan. Harus berkorban. Jadi nomor 4 perangi watak dan tabiat pelit dari diri kita. Ibu diajar kumaha loba merek. Sok, tong diajar kumaha narima sakitu we. Engke ge bakal narima. Tong diajar menta kumaha diajar mere heula we. Engke ge teu kudu menta dibere ku Allah. Lihat Pak, lihat matahari. Apakah matahari pernah dia menurunkan kadarnya? Tidak pernah. Matahari sampai kapanpun dia mengeluarkan cahaya dan tidak pernah meminta. Matak dina Al-Quran, dina hadis, matahari adalah diantara makhluk Allah yang paling terakhir hancur ketika dunia. Naon margina? Da matahari mah masihan we teras. Tapi matahari mah tara nyungkeun naon ka urang. Dia menyinari tanpa meminta sesuatu. Itulah mega namanya. Dan sampai saat ini manusia tidak akan kekurangan matahari. Matak matahari mah beuki ka dieu beuki panas. Lain beuki ieuh Bu, beuki panas matahari mah. Semakin nanti ciri kiamat matahari akan semakin dekat dan semakin apa? Panas. Kenapa? Karena dia mengeluarkan cahaya tanpa berpikir untuk meminta. Hebat geus sobi, praktekeun eta. Sok ku ibu lamun bapak teu percanten cobian. Ya. Alhamdulillah atuhnya Ustad Ucu mah tenang tukeun. Cenah keun bae sabaraha we merena. Nya. Nah, merena teh teu pararukuh di padi. Ya. Kenapa? Kan saya juga harus menghargai, ibu juga menghargai jamaah dan saya pun harus menghargai. Saling hargaan atuh. Da BBM naik. Entong istiqomah atuh. Sampai saya diteleman, Ustad kumaha cenah tos BBM naik, ari rotibah ka Ustad naik, alhamdulillah ari istiqomah cing teh. Teu nara naik eta mah, matak sim kuring strategina kumaha, ngajina dikurangan. Nya nu tarina sajam 45 menit. Atuh mun kitu mah Ustad hitungan, lain hitungan. Itu nu teu mikir. Ya, sakitu we Bu. Jadi gampang hirup mah. Sok ku ibu, pertalai, perangi, pelit, supaya apa? Supaya itu alhamdulillah sok aya jamaah anu soknya teh nya. Ustad, ieu abdi gaduh kurupuk, bari teu pira Bu 5.000, tapi kade Pak. Ieu teh lain 5.000 na. Tapi nyaahna tah. Mata ku sim kuring sok digabrug dah. Nini nu eta.
Kan bae dan ini ah. Nya 70 hiji atuh Bu. Kan bae di 70 hiji mah digabrug ge. Lamun 17 mah moal. Manuhunnya mah da emu tuh hae cenah Ustad. Ieu mah wios bade dituang bade henteu ge. Nya tah sakitu eta teh berpikir mega nu kitu teh. Lamun berpikir mikro mah ku Ustad mah moal didahar nu kieu mah. Mikro eta teh. Mikro eta teh. Padahal eta. Dan saya tidak pernah mengurangi materi dimanapun. Kenapa? Karena saya berpikir, cenah di dia mah materi nu biasa we. Entong. Bisi naon? Bisi engke teu nikmat dina ceramahna. Hidup juga begitu. Bu, iya ya. Ke suami layani dengan mega ya supaya ibu babari rezekina supaya digampilkeun sarehat sakitu we. Tong utang itung jeung salaki. Entong. Mohon bana. Sok tanggal sabaraha sok jam medud. Tanggal sabaraha sok jam medud. Tuh. Tanggal 20 geus jam medud da gajihanna tanggal 3. Tempo tanggal 1 jo langsung marah mah. Tah mikro nu kitu teh. Ya, mikro. Matak anu teu gajihan mah Pak, teu aya masalah kana beungeut sabab naon jam meduda ti tanggal 1. Ya. Nah, begitu. Bapak Ibu sama, saya kira begitu. Makanya ini teorinya apa? Seorang ibu yang mengurus anaknya, dia mega thinking. Seorang ibu yang dia pertalite, dia perangi pelit. Si murang kali ibu lamun digendong ku ibuna, ku ramana, geus teu mikirna naon. Punten Bu, depikeun kangihan wae ridho we. Kan bae da lain budak batur dikiahan ge da budak sorangan nepikeun kasih murang kali teh engke teh ngabalesna gede luar biasa. Naon margina? Karena ibunya dan bapaknya tidak pernah dia itu hitungan. Budak teh dugikeun ka apa aya nu diakod dugir ke kahampangan di dia atuh. Aya nu diakod aya nu dugi ka pipis bu di dia sampai dia itu berak di sini. Kolot baheula mah karieun we diusapan. Matak barudak teh nyarara naon sababna? Ku Allah dibalas. Da kitu teorinya. Semakin banyak memberi akan semakin banyak menerima. Tapi lamun hitungan mah moal. Hirup mah ulah hitungan. Kartos ayeuna eta nomor sabaraha? Nomor 4. Nomor 5. Premium. Lamun anu 4 eta ku ibu teu bisa dilakukan. Nomor 5, kalau ingin bahagia, kalau ingin kita berkah, kalau ingin kita mutmainah, pere makan jeung minum. Sakitu we atuh. Nya kan BBM naiknya. Geus pere we makan dan minum. Artinya apa? Pere makan dan minum apa? Puasa. Puasa. Sekurangan bisi naon bisi Allah teh ngajar pating urang teh Bu tara puasa-puasaatan matak begitu jebret naik alah cenah naha teh jod nararaek anu biasa puasa mah moal naon moal karena bagi dirinya adalah seperti apa. Saya pernah bertemu maaf nih kemarin dengan orang yang dia itu mengalami gagal ginjal, ilmu baru bagi dia, bagi saya. Ustad, abdi mah cenah naon dicanak saum Daud, alhamdulillah cenah bari gagal ginjal ge raos teh cenah ka dieu. Teu, meni asa tenang teh abdi nya ge abdi ngaleut. Naon margina? Karena katanya yang gagal ginjal kata medis tidak boleh minum lebih dari 2 gelas. Matak abdi membuka sagelas kemudian kemudian sahur 1 gelas. Itu aja. Karena yang gagal ginjal tidak boleh banyak minum. Kalau dia banyak minum, maka dia akan terus cuci darahnya. Makanya dia gitu. Kumaha ayeuna Pak Haji? Alhamdulillah Ustaz cenah. Meni bingah abdi mah cenah. Naon margina? Rek ngantunkeun ge wios da abdi mah saum Daud unggal dinten. Tuh, berkah mutmainah. Kartos. Tah hirup mah. Nya, geuningan geuningan punya SPBU teh. Ya. Eta matak anu didamel di pom bensin kuduna teh kieu. Tong ngantunkeun salat, cing akur, keluar maksiat keluarkan barokah pom bensin agar sok. Ya, urang kumaha ibu bapak lakukan yang terbaik bagi kita. Maka apabila ini sudah tercantum ataupun sudah ada unsur-unsur ini dalam kehidupan kita, maka otomatis hidup kita akan bahagia, hidup kita akan berkah, dan hidup kita akan mutmainah. Naikna BBM kudu solusina BBM deui. Naon Ustad? Berdoa, berikhtiar, dan muhasabah. Sekali deui. Berdoa, berikhtiar, dan muhasabah. BBM kene. Unsur BBM-na nu tadi 5. Terus, ya, gini kan. Di mana we ilmu banyak?
teu nepi kadinya Bu tadi nama urang teh kapikir sugan teh BBM teh lain gitu. Karena bagi Bapak Ibu hidup sudah diatur oleh Allah. Untuk itu saya berdoa mudah-mudahan ya semuanya Bapak Ibu yang hadir di tempat ini dan keluarganya yang tidak hadir kita mah ulah ngewa tos saya urang cili doakeun anu aya masalah cing bareres masalahna cing arageng milik cing saroleh murang kalihna sareng keluargana caroge ibu doakeun cing panjang yuswa sehat gampi rezekina bojo ge doakeun cing sehat panjang yuswa oge barokah tos sakitulah tong panjang teuing tos ngawitan ya ngararesan elek kesekeng ke enjing tepang deui sareng simkuring duka di mana mohon alhamdulillah ibu-ibu bapak-bapak sakitu anu kapihatur hatur nuhun ka panitia anu parantos memfasilitasi pengajian ini. Mudah-mudahan kita akan bertemu kembali. Terima kasih kepada Brigade, kemudian Jihad TV, KMA TV, juga materi ataupun Asepson yang sudah ikut mendukung acara ini semuanya, dan siapa yang tidak saya sebutkan satu persatu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.